In qadalan mengucap anjen istapi kudu sadar anjen yahimi tak gelisah itu kolbun. Oh baiknya. Oh salah. In qada mengucap anjen al-fufa kudunahan anjing kana cai panon hamata tahocorkeun itu ainaika wa majil alinaun li qalbika eta tetepikeun hate anjeun in qulta wa mengucapkeun anjeun istabi kudu sadar anjeun yahimi tak gelisah itu qalbun tina saking nu katilu kunaon eta panon anjeun atanabi anjeun nahan kana cai panon atau kunaon panon anjeun teu bisa nahan kana cai panon nu ceuk urang geus atuh maneh terempe geus ulah ceuli da ku bakal inget sakitu ditahan cai panon supaya teu kaluar tetep bocor tetep ngaluarkeun cai panon. Famali ainaka ingkul takfu wahamata. Mengapa bila kau tahan air matamu ia tetap basah? Sakitu geus ditahan supaya ulah ceuri, saking cinta, saking inget, saking rindu na kakasih anjeun ditahan teu jadi oge tetep neteskeun Allah. Cai panon. Wa malikul lika ingkul tas tapi yahi jeung kunaon lamun tema anjeun disadarkeun dielingan tetep hate anjeun teh sadar alias gelisah kau suruh air matamu supaya tidak meneteskan air mata tapi tetap dalam keadaan basah. Kau ingatkan pula tentang hatimu supaya kamu menunda rindumu tapi tetap hatimu gelisah. Keren. Keren pula. Oh, tak gitu keren kata-kata mutiara di mana nih? Kabogok gitu. Kabogok di mana? Kan kau makan. Saking ingat nah. Imam Busiri ke Rasulullah SAW ditahan-tahan cai panon supaya teu ngecelakeun cai panon kekeh baseuh kekeh bocor cai panon hate dielingan supaya tidak terlarut dengan kerinduan yang duduk di dalam hati sebuah supaya teringat wae da akan gelisah. Nah, rek sare ingat deui kasih manehna. Saya can manehna. Hah? Kesana. Kakak Arul itu Allah. Masya Allah Arul ayat. Aduh, ini kamu pasirin dia. Sampai menetes tuh. Curi kan? Meneteskan air mata. Sama, kita mesti tahan-tahan oke. Atau si kaki lawan ayah kenaliwan jelema-lemaan ayah santri umpamana 50 orang dan ulah tangis mau nakasa ulang nu kan teh manehna we. Yang lain itu sampah. Nu lain batu koran tahu si eta batu bancan. Saking rindu ditahan-tahan oke nya. Email umpamana
uni umpama nagawe julpa nagawe kabogoh di mana yuk urang di dieu kabogoh di ditu antara masyriq wal maghrib di dieu rek mani teh nu aya inget kasih manehna ceuri ditahan-tahan anggar bocor ceuri kajeun ceuri hate tore gelisah ditahan-tahan anggar hate teu bisa sadar. Itulah ketika rindu sudah menghampiri. Masya Allah. Nah, iya kan tadi sebagai bahwa penyakit Imam Busiri bilang poin iya anjeunna statusnya sebagai penanya. Apakah karena kamu mengingat terhadap kekasihmu tidak bisa menahan air matamu supaya tidak meneteskannya? Apakah karena kamu mengingat kekasihmu tidak bisa kau kendalikan hatimu hingga kau tetap gelisah? Itu betapa rindunya Imam Busiri kasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kunaon ieu cari jawab kene wae. Sahir kahiji amin tada kuriji mani diri salami. Sahir kadua amhabatiri nukan katilu maksudna maulana kahiji mah eta mah doa. Terus pamali ayeuna kunaon masih cari jawab karena masih banyak yang harus disampaikan alias mau kerinduan itu tidak bisa dihalang. Indung bapak orang geus mau karena ingat kan jadi indung bapak orang teu bisa dibendung ceritana. Tos kumaha dia atau kapan mama ada terus ngantun ke bapak atau ngantun ke muat biasa widi ke alam dunia teu bisa baru celaka ceban. Bener kan? Itu Allah suhaji belah muslimah. Ayah sabun subhanal obamun kadimun ma'ayamun sajidin minhu'amun qaimin. Ayah sabun subhanal ayah sabuna hanya ini masih harus kena wae. Ayah sabuna hanya ka saha sobu jama'an rindu anal hubba kana yang sanyana cinta mun kadimun etan bisa nyumpu ma baina musajimin di antara cai panon anu ngocor minhu tina sabab itu hub cinta wa mudarimin jeung tina jeung antara hate anu keur menggebu-gebu. Jeung antara hate anu menggebu-gebu. Lupa beratnya faktor naon? Faktor baterai. Eta dia terus. Nah, aya syarahna disebutkeun. Nalika Imam Busiri nuju aos anjeunna nyairkeun sebagai penanya, anjeunna bertanya dengan pertarosan nu teu biasa dijawab, seolah-olah menyalahkan cinta dari pihak ia sendiri. Kieu tah bukan sawoba teh rudet. Ingat wae di orang yang dimabuk cinta itu tidak bisa menyembunyikan kerinduan dan kecintaannya. Namun maksudnya ya ayah sabu subaan al-hubbamun katimun. Nah jalan anu rindu kira-kira bisa nyumputkeun kana cinta teh. Atau rasa
cinta itu bisa disembunyikan tidak? Ketika seseorang di dalam hatinya rindu, cinta, ingat kepada seseorang, apakah munkatimun bisa nyebut? Ma baina musajimin min huwa mudari huwa torimin, di antara dua cai panon anu ngocor jeung di antara hati anu keur menggebu-gebu sebagaimana wa ma qalbika in qultas. Tapi jadi bisa kira-kira mual disumput-sumput supaya ulah ketinggali urang bogonan angger ente ditahan-tahan supaya ulah ingat, supaya ente atau menyembunyikan rasa cinta di dalam hati. Wah bisa angger ku ente pasti bakal tulusan aja tidak sepenuhnya jauh-jauh batu panon kan anggar pada mengaliri ke Bogor itu bisa disebut-sebut komo lamun rasa Bogor masih kene awal-awal wah dua betul lamun geus berjalan 1 tahun 2 tahun itu biasa, tapi lamun awal-awal Bogor misalnya dia Risna Bogor umpamanya Kang Idris kena fitnah Idris umpamanya Risma teh Bogor Kang Idris umpamanya dia contoh saking Bogorna teu bisa disumputkeun eta kacinta sanajan ayeuna teu papangi teu paampoti kajauhan anger katingal itu Idris. Apakah bisa disembunyikan? Teu bisa. Mana bukti teu bisa disembunyikan? Famali ainaika in qultan mufahamata, ditahan-tahan oge cai panon tetep ngocor, diinget-inget ditahan-tahan supaya diinget oge anggar hati mah gelisah. Sieun si eta berpaling ka laki nu lain, sieun si lalaki eta berpaling terhadap wanita yang lain. Angger naha ayeuna anjeun jauh jeung ka Bogor jongjon no yakin dina pikiranna bahwa ka Bogor urang teh meureun boga deui atawa aya deui anggar, maka cinta itu tidak bisa disembunyikan, rindu itu tidak bisa disembuh. Tadi teh keur ngaluakeun perasaan Syekh Imam Busiri ka saha? Ka Rasul. Imam Busiri mah ka Rasul, mata mun eta dikajak lain usaha nu ka Bogor beda lain. Geuleuh lah ini. Jadi cinta mah bisa disumput, sumput agar terlihat antara panon jeung hati. Itulah cinta. Ya ampun teh. Lakukan hawa lam turid dan ma'in wa'in kalini lillahi alamin. Laulal hawa munteu aya rasa cinta lanturik tak moal ngocorkeun anjeun daman kana cai panon cai getih entos cai panon ala tolalin karena runtuhan iman wala arinta jeung moal hudang dipenting anjeun lidikri lidik rillahi karena ingetna kana tangkal wal alami jeung kana gunung. Masih kene nyarioskeun kelanjutan
Lamun lain ku sabab cinta moal nepikeun ka dicencerikan puing-puing bangunan. Kunaon nepikeun ka dicencerikan bakat kunaon? Cinta. Sanajan geus runtuh bangunan karena cinta mah angker pasti dicencerikan. Sanajan ayeuna kabogoh gering angker dicencerikan. Kunaon bala jerikan? Cinta. Jadi cinta itu anugerah. Cinta itu istimewa. Nya kitu deui wala arab talitik bani wal alami. Jeung nya kitu deui anjeun moal hudah ti penting moal bergadang. Pikeun inget kana tatangkalan jeung kana gunung anu deukeut jeung jalma nu dipikat cinta ku anjeun. Ya, kieu maksudna ka saha? Ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Busiri nyarioskeun. Imam Busiri teh ya Rasul, pokona bumi Rasul, di pinggir bumi Rasul aya tangkal, di pinggir bumi Rasul aya bangunan-bangunan nu sanesna. Ya tangkalna runtuh, bangunan runtuh. Imam Busiri sampai meneteskan air mata. Ku sabab naon? Ku sabab tangkalan geus roboh. Lain ingat kana tangkalna, tapi ingat sok sieun eta tangkal jeung runtuhan ninggal ka Rasul. Alas. Mun ente boga kabogoh, ternyata di leuweung kabogoh ente gempa, tsunami, beunang kuputing beliung. Di kabogoh ente pasti ente mikirna lain inget kana angina, lain inget kana runtuhan imana, dan inget kumaha nasibna kabogoh urang. Bener teh? Laras teh? Mengingatnya sampai seperti itu. Tepaduli karena tatangkalan, tepaduli karena runtuhan. Maksud ingat karena tangkal anu runtuh, maksud ingat karena bangunan anu runtuhan teh. Lain ingat karena tangkal jeung runtuhna nepikeun ka gada kurang-kurang sare oge. Lain ingat kadinyana, tapi ingat kajalmi nu aya di dalam di gigir eta tatangkalan jeung bumi-bumi anu runtuh. Sakinah cinta. Fakaifa tunkiru hubban ba'da ma syahidat bihi alaika ulul dami wa saqami. Fakaifa maka kumaha mingkiru ingkar anjeun hubban kana ayana cinta pada marina sabada perkara syahidat nu nyaksian atawa nu bersaksi bihi kana hubban alaika ka anjeun naon udulud dami cai panon anu jujur. Jadi cerit anu bener-bener tulus gitu. Wasakomi jeung gering. Dapatkah engkau pungkiri cintamu, sedang air mata dan derita telah bersaksi atas cintamu dengan jujur tanpa dusta. Nah ente moal ngaku, nah ente bisa mungkiri karena caipan anu geus ngecelak. Abi mah sanes bohong sanes, baraku bohong abi mah bere kapireupeunna. Amal geus bisa dibohongan. Jujur, air mata yang menetes di pipimu, hatimu yang gelisah. Tidak bisa dipungkiri bahwa kamu itu sedang berada dalam rindu berat kepada kekasihmu. Di semua dibohongan, mual bisa dibohong. Kapan hari cerita, ya
ya cerita jujur itu mana cerita jujur itu bener-bener mudina hanya kau bener-bener hanya kau cerita eta jujur diskusaban lebih ke cerita bener hanya kau karena nu paling sakral dina tobat itu boga rasa hanya kau eta hanya kau yang ngalakukeun hanya kau lamun hanya kau akan itu hatena geus modal eta hatena geus hancur eta hanya kau. Nah, dalam anjing cerik itu beda cerik anu jujur, beda naon tetes air mata, ya kan sedikit. Cerik anu asli cerikan, beda deh. Hah? Ayah waksa, oh, jadi kamu mau sekali deui, tapi 2 kali deui, bangsa tidak dikebukan mana sekali nggak mau mual tapi mau sekali deui paling 2 kali deui itu gimana akhirnya pura-pura ceri itu maksudnya jadi cerita cerita air mata buaya wajah apa langsung air mata buaya kapan kalau lagi karena cinta lima ya kalau cerita asli mah dan ibarat anjir ditinggalkan kalau jadi hidung cek bapak cerita asli. Nah, ente ingat karena dosa kalau waktu ngadoa ente sekarang mata cerik asli. Maka mencari teh ada cerik anu asli aja itu palsu gitu ya. Mana cerik asli? Seperti nangisna imam busiri kerinduan terhadap baginda Nabi Muhammad SAW. Berarti jelas Rasul itu orang yang ramah, Rasul itu orang yang baik. Kalau ternyata Rasul bukan, kalau ternyata Rasul sebagai pemarah, orang membalas dendam, Rasul mahina, mungkin umat-umat Rasul bakal loba. Kunaon umat Rasul bagi loba, karena Rasul ningali kasus Rasul begitu ramahna, begitunya akan jadi umatna, ngadoakeun ka umatna, hidup dengan kesederhanaan, hidup yang penuh dengan keikhlasan Rasul. Itulah hebat Rasulullah SAW ya. Wa asbatal wajhu khatai aradin wa bisma bay'ala qadaika masih ada pertanyaan yang tidak kami tata kuring juga nih. Wa asbata jeung ngajadikeun sanes mah redaksi teh sanes wa asbata wa anbata jeung ngajadikeun naon al wujuduna langsa khotai adotin kan wajai panon wa gonan kana tapak kering mislan bahari anu seperti kembang warna kuning ala khodaika kana 2 pipi anjeun wal anami jeung kana tatangkalan bareng yo naon ngaogarna atawa maknana kecil pisan sastranya jadi umpamakeun teh jauh gitu tah diumpamakeun teh luar biasa. Wa asbatal wajdu khotai amrotin wabana ya kusau anjeun teh ceurik wae sedih wae nepikeun sabab anjeun nawangsa kusau anjeun sedih khotai amrotin wabana nepikeun ka tapak 2 cai panot teh ngagerakan kusau ceurik wae lamun kurang sare lebih dekat wahanapna naon itu karana teh
hidup begitu. Kusau kurang naon kurang sare. Ente kurang sare kusau mengingat kekasih. Rek hees ingat kasih maneh. Jangan geus dahar ingat kersare atau ayeuna keur WA anjeun batur gitu. Wah, keadaan. Nah, diri cariosan gitu. Karena laksaan anjeun kaserihan anjeun nimbulkeun khotoi amroh dua garis tina wadah ceurik anjeun. Wallahna tina tapak geuning anjeun misal bahari ala khodai kawal anami. Lin ibarat anjeun kumaha we geuning tapak geuning anjeun. Lamun tapak geuning anjeun teh umpamakeun teh dua panon seperti bunga kembang anu koneng, maksudna panon karone. Kan geuning sebetulnya panon karone pipi karemo. Nepikeun dari sebagian deui dia wal anami awak atau nabi soca beureum koneng ku sabab ente sedih wae. Sok jangan geuring jangan sedih tina ieu nya. Leles, lemah, letih, lesu, dibere kering hate, panon kararone, tekanon karone naon deui, bareureum pipi, bareureum tuluy karmo, kusabab naon ta sedih. Makanya itulah sebagai ekspresi tina kacintaan Imam Busiri ka saha ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am sara dhaifu man awa fa'arqani wa hum yantariku lana bil alamin. Na'am tadi kakarek jawaban tina amin tadakuri itu jawabanana. Na'am sumuhun saro berjalan naon taifuman bayangan jalma ahwa anu mika cinta kuring pa'ar rokok tuluy ngabudangkeun itu taifu bayangan nika kuring. Wal hubbu jeung ari mika cinta yang tarilu eta nolak alladati kana kanikmatan bil alami kusabab nyerina itu hub sabada ditaros setelah terang benderang permasalahannya dan tidak mungkin lagi mengingkari besarnya cinta penyair, maka ia pun menjawab dan mengakui ketika dari awal amin tadakuri jironin bidi salamin hingga wa asbatal wajhu khatain amrotin wa ghanna sampai akhirnya Imam Busiri mengakui benar apa yang engkau katakan padaku tentang cinta tidak bisa dibohongi dan tidak bisa dipungkiri. Laras pisan bahwa eta melipika cinta eta kakasih terlintas di dalam mimpiku hingga fa'arrokoni abdi teh sare inget wae kasih manehna. Ingat kusabab naon cinta kusabab rindu sehingga wal hubbu ya'tari ladati bil alami cintaku menghalangiku dari berbagai bentuk kenikmatan karena sakitnya cinta. Dahar teungeunah inget ka manehna teu teungeunah sare teu tibra kan sare teh kenikmatan
cinta karena rindu karena ingat wae muahina tetibra sare. Benar benar. Cinta itu menolakku karena kenikmatan. Ku sabab nyerina, duh cinta teh nyeri geuningan. Ribu cinta teh. Ya la ini fil hawal udri iratan minni ilaika walau ansotana laumi. Ya la ini hei anu moyo kakuring tah. Fil hawa dina urusan cinta al-mudrihi anu hampuraeun makdirotan kana nyuhungkeun pangampura. Minni tikuring ilaika ka anjeun walau ansota jelamun adil anjeun lam talungi lamun apal anjeun sadar anjeun lam talungi tak moal nyacat anjeun. Para pencaci, para pembuli, para pemaki atas ekspresi cintaku kepada kekasihku. Atas ekspresiku terhadap cintaku mencoba tuh maneh meni lebay, curi geuleuh beri burung maneh teh nepi ke kahese dahar maneh teh teu daek sare maneh teu daek ngaji jajan mung ulin ngurung di kamar bakat naon cinta peh ente ngan hampura mun ente sadar mah kana rasa cinta kurang dirasakeun ente moal mungkin ngewa moal mungkin nyacat moal mungkin ngahina. Naon maksudna sok rasakeun ku anjeun kumaha lamun nalika anjeun keur cinta pasti anjeun ge kitu. Eta pasti anjeun ge kitu. Ulah mah hampura ka anjeun ngan teh lamun anjeun apal anjeun sadar anjeun meyakini bagaimana rasanya cinta dan rindu maka anjeun moal mata ngahina ka urang saut anjeun bakal ngarasakeun ana. Duh ya saya tanaga. Oh atuh kitu baik yang berbaik oge. Ka Rasul. Baik kanyane ka Rasul. Adat kahalialan sirri bimustadirin anil musyadi wala dari bimun hasimi. Adat geus balik ka anjeun naon hali tingkah kuring la siri teu aya rahasia ka kuring eta tetep bimustadirin anu nyumput kana nyumput anil usati ti tukang ngarusak hubungan. Usat teh naon atunya pelakon orang ketiga lah nu tukang ngarusak hubungan memikir fitnah tukang fitnah kang hasud wala dai jeung teu ari panyakit kuring bimun hasimin eta anu cager.
Ayeuna mah abdi teh terang karena keayaan abdi. Bahkan abdi rahasia abdi moal tiasa ditutup-tutup deui. Kajama anu sok mitnah, anu sok ngarusak karena cinta atau rasa-rasa cinta ku aya di abdi. Tapi waladai bimun hasimin yang penyakit abdi mah anger we teu cager can kunjung sehat. Sanajan batu ngomong maneh kudu kitu maneh kudu kieu geus teh ulah bae anger masih ngomong inget keneh ka si manehna. Itulah jin muhaddanin nusala ikhlaskeun anjeun ka kuring anusha kana nganasehatan laki tetapi nawastu moal kuring asma'u atawa henteu kuring asma'u eta ngadenge kuring bukan itu nusha. Innal muhibba karna sanyana jalma anu cinta anil muddali ti pirang-pirang jalma nu moyok piso mangin eta tetep aya dina katorekan. Ya, sanajan anjeun tulus menasehatiku, anjeun nganasehatan urang ngelingan ka urang, tapi tetep abdi moal ngadengekeunana sabab ceuli abdi bakal ditutup pikeun jalma-jalma anu sok ngahina kana cinta na abdi. Yo ente rek mamatahan ka urang ngelingan wae ka urang ieu maneh teh ka hade guru geus ulah ka bobogohan da ulah terang geus kuat bogoh teu dideui sakitu anu ngelingan teh indungna geus dipastikeun indungna mangelingan teh penuh dengan keikhlasan. Sakitu nu ngelingan teh bapana geus dipastikeun bapana ngelingan teh penuh dengan keikhlasan. Tapi lamun geus katutup ku rasa cinta dielingan digeuikeun ku batur oge ku indung jeung ku bapa oge moal lasku asma'u moal didenge ku dewek ungleug ceuli mah teu ngade. Innal muhibba anil muddari bisomami sayyana urusan cinta di zaman-zaman moyok bisomami nah sejarah torek yang mau didengkeun. Itulah cinta. Tapi mematahi jama anu ke rasa cinta mulai tumbuh itu paling berat daripada lamun anu geus dilambungan. Anu kakarek tumbuh, kakarek naon? Tumbuh. Binih-binih cinta. Binih-binih cinta teh kakarek jol ari kakarek neng boga rasa. Itu geus perhatian tinggal rek ngangklopkeun tapi can klop eta paling hese di elinganana berdua asli teh awak keur ngarasa bogoh yang menggebu-gebu itu paling hese daripada lamun geus bogoh lila. Nah bogoh lila mah geus gampang teu kumaha itu hese. Karena lastu asma moal didengkeun ku kuring moal ini tahantu nasiha syaibi adari wa syaibu ab'anu fi nusirani tuhami. Ini saestuna kuring tahantu geus nyangka salah kuring nasihat syaibi karena nasihat nahwis fi adali dinanya can kuring
wasyaibu bari ari huis abadu eta anu leuwih jauh fi nusidina nanasehatanana anitu hami tina kasalahan. Ya, aku pun menganggap bahwa huis bahasa Indonesia teh ubah. Aku pun menganggap dan menuduh bahwa ubanku pun sama menghinaku. Wasai apanu fi nusi anitu ami. Padahal ubanku pasti tulus dina nasihat kieu. Lamun urang geus kolot, geus pamuda, geus remaja, geus remako, tuluy we huisan. Eta huis teh sebetulna nasihat jang urang yen urang teh geus kolot. Nasihat yang paling tulus itu uban. Nasihat nu paling tulus-tulusna, nu paling ikhlasna huis. Torojol huis hiji dina silang urang eta teh kelingan yeuh anjeun teh geus kolot. Ulah kitu wae. Gitu da kulantaran geus kita mah geus hese teu bisa dikendalikeun. Padahal mungkin wae batur mangelingan teh aya unsur lain. Huis mah yakin numpang ikhlas nangelingan ku ayeuna anggota tubuh urang di antarana huis. Benar? Huis dua umur maka pantara sadar bahasa orang wae. Ari huis masih aku mau oge. Mata teu saeutik jama geus kolot teh katingali orang. Dipilong dan dipikok, dipilong oge. Harup burung tengah koneng tukang hijau lampu lalu lintas geus ayam jago kayak gitu ya. Wah, ku bakal yang katingali orang teu bisa. Ente teh geus kolot da ngarasa orang we. Yeuh geus gerak fokus mah teh ibadah. Ente teh gerak fokus ayeuna mah salat. Geus gerak fokus ayeuna mah ngaji. Geus ente teh ulah kan saumur hidup teh kitu-kitu wae. Kapan umur teh geus kolot teu didenge. Tingali huis ente teh geus redem anger lamun geus kasoran kunaon. Entak berat. Padahal huis mah geus dipastikeun tulusna mamata hatenya. Teri haja-haja kan bahkan geus masuk ka teri pijeun. Tapi itulah tulusna. Eta di antara pun sageduranya masih pasal PJ ayat 10 kami ngaos Bapak pangitan insyaallah mau balik di aos teh maksudna urang pamatkeun heula we qasidah burdah dan beres qasidah burdah kakak kita ya tul Allah bisiki qasidah burdah tamat kita tuh awal tamat dua nanti tamat tapi urang ditamatkeun heula qasidah burdah jadi urang fokus ngaos qasidah burdah eta di antarusna. Muka dua, dina setiap ngawitan ngaos ya, dina setiap bari ngawitan ngaos sanaos diacan ngawitan ngaosna itu dibacakeun nanaman qasidah burdah dugi ka hancam. Bari hancam di ka ayeuna nah ini subuh ngaos teh berarti dugi ka kariyana dongkeun bari urang ngalam berkah sapatos ngalam berkah kana musyrik. Terus itu lamun tos panjang berarti sing panjang. Terus gitu sugan kemat di awal nanti ke akhir kurang tinggal mungkin teh. Ari kuminang pada nanti bisa tahan. Di mana aya zaman nalar surah Fatihah tapi kurang pakai kata lalah dan minang kageuna. Pas sugan iku minang ngupikeun jeung kuminang ngaosna urang teh gitu. Termasuk ke dina ngaos ibadah Allah oge sami. Imam dina waktu ayeuna subuh wengi di mana ngaos bagian berapa wayang ngaos dina dongkeunna naon qasidah burdah kecuali wami masalah misalnya semuanya eta kitab nadoman yaku bari itu nalar dibaca ge teu naon da waktu sampore eta nya mudah-mudahan yang terpemicu ke orang serena. Yuk salam Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika
Indonesia.